sehingga urang balik das ka imah kitu deui baheula natural kulit teh ulin teu kos budak ayeuna ibu cukup urang kulit di tengah sawah neangan meluk neangan lauk hayang ising cukup teu ngapik balik ka imah muka bae calana sapuluhan di galengna calana bari di kaluhur pun capaturna geser sia tak main di pamali ulah rapat teh lain pamali jabau bagulah betul lajuk mengurang ulin teh ulin kerja mah deh ngenahen tujuhan delapanan papadangan punya papadangannya oh papadangan kami mawa beas kami mawa uyah kami mawa uyah nukati lu mawa uyah kabeh beas sama sekumpul atuh asin kabeh yeah. Baheula urang mah hayang ngukarinting teu ngati ka salon, cukup ka kebon dangdeur neangan palapah dangdeur satengah poe dikuel-kuel ku pangpang dangdeur. Hooh. Bu barang di muka satengah poe kan itik parentah. Ya Allah. Bahkan ulin teh ngeunaheun baheula masyaallah paling geus urang karasa naek ka cangkal jambu. Yo ti yo tang kalapa jambu mede oyot datang di hua pantai mbe ulin urang dengan ukur sakit natural alam dia sehingga urang beres ulin balik ka imah sore geus kumpul di majlis talim kumpul di pengajian sehingga jeung baturan urang diajarkeun sifat 20 wujud ke dan bako lil hawati isi bin hapsihi kudra irodat ilmu sehingga urang geus kolot ieu ingat paek ku guru ngaji di ajaran wujud kidam bako bari teu nyaho artina teh minimal nyaho geulanan betul teh maka belajar mah ti leutik teh engka set ti leutik hayu urang belajar ngaji hayu urang pesantren hayu urang sakola urusan nasib Allah ngatur tapi ketika jadi dokter jadi TNI jadi kitu di pejabat mun nilai agama di hatena kuat maka insyaallah pejabat tak akan cinta kepada ulama amin ya robbal amin para hadirin wal hadirat rahimakumullah ieu teh memperingati Isra dan Mi'rajnya Rasulullah mun kurang geus kauringa ketika Kanjeng Nabi dek diberangkatkeun Isra Kanjeng Nabi teh didatangan dua malaikat hiji malaikat Jibril dua malaikat Mikail terus dibawa ka dieu sumur Jamjam dibedah dadana Kanjeng Rasul dikaluarkeun raraget hideung satriwayat raraget hideung teh tempat asupna ngawas-waskeun setan dibersihan ku malaikat Jibril dipiceun rarenggetna eta teh dilalah ka urang kumatna ketika urang ngibadah ka Gusti Allah jelas ibu kudu thaharah kudu suci jelas kadenge kudu naon cina suci urang teh salat kitu di karuhan najis mah kudu diberesan hadas gede hadas leutik diberesan aya rareget aya najis ada khofi najis ada samar mana sirik di jero hate aya di mana hasud dengki ieu paling hese ke ibu urang mah haji bae salat bae kumpul di majlis taklim bae tapi eta kata tangga hasud be aneh aing mah
Betul. Batur muli kursi manena tu kakak. Batur na kursi na ganti lagi. Doanya. Bangku na ge kakak tilu juta bote. Bodoh. Hewak manena eta hasil. Batur kaboleh lemari tu kakak. Batur na kaboleh lemari urang manggil akos kita rumah tangga 20 tahun. Urang masih kaboleh nanaon. Bebulian beak salah kini cerai kanan aneh ini penyakitnya pos jeung itu oh pos ngaji dah kunaon teu ngaji teh ijot kunaon lah kakak pamajikan RT mah tuleungeun adi rante beuheung adi rante sukul adi rante beuh 24 karat 23 karat kula mah kakak teh sakarat-sakarat acan. Dah tahu dia ingatnya dia supaya sekarang. Aing mah aneh ngaji kadinya dia. Dan salah kira kita hari ngaji mah dengerin ustaz, dengerin kiai pula sok nola dulu. Maka nasilah mengaji pakai kata-kata kuda. Kumatuk kata-kata kuda lurus baik. Mengajinya pulang di lopai. Dulu batur warna-warni. Kerudungnya rupa-rupa kakak. Bakulah mah hejo deui mah kana kula rumah tangga jeung ka 30 taun hejo deui cang mage kula mah 20 bulan. Tehna. Ih aing mah sok aneh kitu mah padahal pedes geus ngaji. Bangkana ibu-ibu marame di mamana ke ieu pengajian ramena ibu-ibu pak ditingkatkeun derajat ku Gusti Allah sehingga luar biasa na ibu-ibu sana janjin bari carewet ibu-ibu mah aneh padahal mah waneh sungguh tak tapi resep ibu-ibu mah kenapa sebab ibu-ibu mah manusia luar biasa bukti luar biasa na ibu-ibu mah eta pigawean opat ku salah di kita cekal kumaneh nama bebarengan bari kacepal hiji suku bari ngepel. Dua leungeun katuhu bari ngagoreng naon tempe. Leungeun kencang bari ngais anak. Kaopatna sungut bari ngarekanan salaki. Dasar salaki ubrah. Jang 10 karak hudang. Terus karak hudang dia nanyakeun kopi di tekami. Teu kadeuna tuh kami teh halimu kieu abau bari ngapel bae tapi na bari ngagoreng lauk. Mangkana ibu-ibu mah kajeng cerewet ge Pak alhamdulillah. Ciri lamun salah ku ka pamajikan cerewet mereh boga. Mangkana lamun pamajikan cerewet cook urang meunang tilu mah. Saking ku dongengna eta ibu-ibu saking ku cerewetna salaki kasal saking kasal geus geus bae. Moal mah bae kasalaki. Dicekel ku salakina, ditarik ku salakina, dijebruskeun ka sumur kolot. Jasa kita tak terus jadi dia ayu buan dari jasa. Barang sapwe dua kue jasa laki na aduh budak koreng ayam mana budak na ayam teh icot kaya si icot koreng cerewet cerewet jadi suki su kanyang anturan sarapan ayam ini minum kopi tapi pikiran salakina. Aduh dua kue harus selamat ayu padahal mayanya nak jentin cerewet jadi lumayan deh tinggi tunggak nggak popeng. Cerewetnya lumayan. Waduh, jaksa lakina lain, kue indah ditolongan ke ini akan tambang. Tak, dicot, copot usia terhaik, geran. Muarah baik, lakina aja. Tambang, geran, eta naik berhubung sumur kolot, biasanya di sumur kolot marah riwa, pak. Bener wo, malah hampir gerandong di dinyasu. Barang diturunkan tadi teteh, eta naikkan luas naik gerak ke bari buruk panjang, bari hijung, bari hei, kau diem teh, di pemajikan air lain, kula mah penghuni sumur tua. Tadi nama kula nyaman, tadi nak kula ngenahun kunon ayah awewe carewet, biasa di jero sumur. Makanya sehingga kula teu nyaman di jero sumur, ayah tambang kula alhamdulillah naik kula kaluhur. Masya Allah, horeng rini wagi malam pun gitu kuatin ke pamajikan di cerewet mah. Punya karena was kok kasal lagi udah sok dicari kanan tein pinter usaha mantu patung jantungun be.
balik dari lerengat hati pikiran. Dilalak lah orang ketika kanjeng Nabi jadi